Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita anak jin sabakota. Ayeuna kantun bagean anu ka 13. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya di Palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina Kandaga ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang masok bingah gitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng anak jin sabakota bagian anu ka 13. Kumaha salajengna sora cekopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak, tung dung, tes. Pamiarsa sadayana, ayeuna urang tunda heula guaran carita ngeunaan Raden Samar jeung Neng Mita. Sakedap urang guar heula kayaan di nagri jin Surasowan. Salenting bawaning angin, kolepat bawaning beja. Carita ngeunaan Raden Samar rek jatuh kerami ka bangsa manusia kiwari geus jadi rusiah umum. Malah teu saeutik para gegeden karaton hate leutikna teu panuju sabab kawinna bangsa jin ka bangsa manusia eta ngarempak kana adat karuhun. Kaasup patihna sorangan nyaeta Patih Jagatnala. Dina 1000 lampu anu hurung ngurilingan kapatihan Surasowan. Patih Jagatnala sacara rerencepan ngayakeun musyawarah jeung Satria Lodra. Ari Satria Lodra teh jin pabaruntak anu kungsi jadi musuh tur lawan bubuyutan karuhuna Raden Samar. Dina eta paguneman Patih Jagatnala cumarita ka Satria Lodra. Raden,
sakumaha nu geus kanyawan ku balarea ngeunaan Raden Samar eta kacida ngarempakna kana hukum karuhun. Ku ayana hal eta kula salaku papatih di ieu nagri minta bantuan we ka salira Raden pikeun ngagagalkeun Raden Samar supaya terjadi jatuh keramih ka bangsa manusia. Raden cek Pati Jagatnala, Satria Lodra seri ipis tapi seri kejem kadenge mah nembalan. Geus sakuduna Paman Pati Raden Samar menang hukuman ulah ngan ukur digagalkeun wungkul sabab balukarna matak picilakaeun pikeun bangsa urang. Keun masalah Raden Samar anu mikahayang ke bangsa manusia pasrahkeun we ka kula. Kula sanggup pikeun migawena ngagagalkeun plus ecing ngahukumna Paman Pati. Alus Raden, kula regreg ngadengena oge tapi kaade Raden migawena sing lantip sing rabi ulah nepi ka rencana urang katoyan ku Kanjeng Prabu. Tenang Paman Pati, kula lain satria kamari sore ulah salempang nu penting urusan ieu beres we Paman Pati. Kitu harita kasapukan antara Pati Jagatnala jeung Raden Satria Lodra. Satuluyna sanggeus babadamian kitu Raden Satria Lodra kaluar ti karaton kapatihan. Tidinya kalayan teu diengkekeun deui manehna laju kaluar ti alam jin demi ngajugjug ka alam manusia pikeun ngalaksanakeun pancena. Para wargi sadayana nalika peuting geus sumarambah deui ngarungkupan kota Bandung, jiga biasana lampu-lampu harurung baranang nyaangan beungeut kota supaya katenjo endah. Padahal seorang oge eueuh nu nyangka kayaan sabenerna kahirupan di alam jerona. Dina waktu eta di alam anu teu kasampak ku manusia hiji makhluk makalangan geus mimiti ngalengkah nyiar korban, nyatana Raden Satria Lodra. Katempo Raden Satria Lodra buukna panjang sama tonggong, panona seukeut alah batan heulang. Harita Raden Satria Lodra hiber ngapung ngambah peuting. Sagalana ngagambarkeun yen jin eta lain jin biasa. Satria Lodra mangrupakeun sosok anu baheula kungsi dijebloskeun kana kurungan ku karaton Surasawan lantaran pernah ngalanggar amanah para karuhun. Tapi ayeuna lantaran minangka alat ti Pati Jagatnala, Raden Satria Lodra manehna meunang kasempetan kaluar deui. Jirimna numpak angin ngolebat tuluy mucungul di sisi kota Bandung. Sakedapan jirimna robah jadi manusia biasa. Aya ku kabeneran nalika Raden Satria Lodra nembongkeun jirim. Didinya ya saurang lalaki anu keur ngagoler dina tumpukan kardus.
dina leungeun katuhna eta lalaki keur nyekel botol inuman. Atuh bogoh si lalaki teh kacida kagetna. Dumeh ujug-ujug aya manusia buukna panjang make pakaian sing sarua hideung ngajanteng sagigireunana. Najan bari satengah teu sadar, tapi boga keneh ari kasieun mah eta si lalaki anu keur mabok teh. Eta lalaki tumanya bari gugup. Saha maneh? Jurig atawa jelema dah. Cek eta lalaki bari nangtung semu rumanggieu maklum keur mabok. Harita Ki Satria Lodra mencerong ka eta jalma. Salat parana hurung dina batina gagarendang. Nakunaon cina ieu makhluk. Ieu manusia eta nangtungna oge teu ajeg kitu jingan. Pasti keur mabok ieu. Soalna kadeuleu tu dina kokodna keur nyekel botol. Jek botol Hammer. Ari sugan bangsa aing bungkul anu sok marabok teh. Tetela manusia oge rarasepeun nu kararitu geuning. Rasapeun cai ki iblis. Gerantes Raden Satria Lodra. Harita langsung nembalan manehna. Lamun kula jurig terus andi karek kumaha manusia. Dasar nu keur mabok ditanya kitu teh kalahan beuki ngacapruk ngomongna teh. Aduh kabeneran lamun ente jurig aing rek minta nomor togel euy. Togel. Nya naon ari togel teh? Dewek bedenya deuleu. Dasar jurig belet odog. Ye ari togel teh tebak-tebakan nomor. Tah lamun uing kaparengan menang atawa tebakan dewek tepat, hadiahna eta teh duit anu dibayar ku bandar. Hadiahna gede, bisa ngadadak beungar lamun tembus obat angka euy. Ngadenge kitu Ki Satria Lodra seuring ngabarakatak sabab manehna inget di nagarana oge aya judi model kitu tapi lain togel ngaranna. Ari sugan anu barodo teh di negeri aing wungkul. Tetela manusia oge barelagu kawas ilaing. Ye dengekeun ku ilaing. Bisi ilaing hayang nyao. Angka eta teh geus meunang ngatur bandarna deuleu. Jadi boro-boro jurig bisa nebak. Dan upugu mah angkana oge kumaha ceuk bandar nu nangtukeun kaluarna. Teu bodoh bandar oge deuleu. Sing dinanyana oge kaluar. Tapi eta ukur siasat bungkul supaya ilaing beuki ti geberus deuleu jurig. Alah, kapan buktina geuning eta sok aya anu meunang. Teh malah si lalaki anu mabok satengah cangcaya. Ngaja deuleu. Sabab lamun teu kitu moal aya deui nu masang. Jadi eta teh keur mancing supaya pikiran ilaing nyangka yen hitung-hitungan atau rumus jeung hasil menang menta ti jurig teh bener. Sok cobaan mun teu percaya mah deuleu. Na ilaing bakal menang salawasna. Dewek yakin anu pugu mah ilaing bakal leuwih kacanduan ancrub teuleum sia. Banda beak dijualan sabab ngarasa penasaran kulantaran angka ilaing kurang sanomber atau masang nanti balik. Tah bisi hayang nyau eta teh siasat bandar. Da moal aya tu bandar anu mere meudang wae madeuleu jurig. Cek Ki Satria Lodra rada panjang cumaritana. Sanajan manehna kaasup golongan jin anu jahat,
tapi palebah dinya nama aya benerna oge. Satuluyna Raden Satria Lodra cumarita deui. Menggeus ulah nanyakeun nu itu. Aya nama dewek. Ulah nanyakeun nu itu, dewek jadi kabawa lieur deuleu. Ayeuna bagian dewek anu rek tumanya ka ilaing. Nah ari ilaing nyaho teu aya bangsa jin anu nyamar jadi manusia. Nyante atuh memang na aya kitu. Lamun bener aya mah aing hayang nyaho we rupana jin teh jiga kumaha we. Temal si lalaki nu mabok sombong naker. Da bener ilaing hayang nyaho. Ditanya kitu eta jalma unggek. Sedangkeun awakna oyag-oyagan jiga rek rabuh. Satuluyna kalawan teu talangke deui Satria Lodra ngarobah wujudna jadi makhluk pikasieun. Malah leungeunna ngahaja jiga rek nyekek. Atuh sapada harita eta jalma nu mabok teh ngagoak saking kusawakna. Tulung aya jurig togel, jurig togel, jurig. Cek eta jalma bari tuluy lompat ti buburanjat. Sementara Satria Lodra muwuh seuri bangun anu segemanaker. Sanggeus kayaan di eta tempat jempling ki Satria Lodra laju ngabelesat deui ngajugjug ka imhanan Neng Mita demi muguhkeun kayaan Raden Samar. Para wargi sadayana di sesa waktu peuting kayaan di kota Bandung teu rame teuing. Maklum wanci geus nyadek kajanarikeun. Dina waktu eta sabagian jalma loba nu salare tibra bari ngarimpi di alamna masing-masing. Aya nu ngimpi endah jeung sabalikna pasti anu ngimpi goreng. Kajadianna teu jauh beda jeung satpam imah Neng Mita. Lantaran manehna geus ngarasa tunduh. Akhirna teu karasa. Satpam teh langsung ngaguher tibra di jero pos satpam. Ukur suara jangkrik anu milume pendek ngikrik. Teu jauh beda seperti galindengna lagu peuting. Sementara di kamar tamu Raden Samar keur diuk di segigireun ranjang. Manehna can kungsi sare alatan ngarasa aya hawa aneh. Hawa nu beda jeung hawa nu aya di alam manusia. Teu kungsi lila krak krak krak. Dina hateup imah kadenge sada aya sora lengkah hampang anu moal sambarang manusia anu bisa ngadengena. Raden Samar ceulina nepi ka rancung laju korejat nangtung. Strot panona rubah jadi seukeut alhambatan mata pedang. Ieu pasti aya makhluk di bangsa jin atawa dedemit keur ngintip ka aing. Gerentes Raden Samar bari muru ka jendela. Sora angin ngageleger. Hordeng jandela kabawa ngapung kekelebetan. Dina pada eta Raden Samar nempo aya sasosok kalangkang hideung sacorelat dina luhur suhunan imah. Jeleng. Raden Samar gancang ngagajleng liwat jandela. Gerakana kalintang cepet laju ngudag kalangkang hideung anu ngolebat. Puas pedas cilegodeg. Saking ku cepetna gerakan Raden Samar harita ngabelesat hiber nyegat udaganana. Maka teu kungsi sakiceuk kiwari Raden Samar geus aya tepat di hareupeun si kalangkang hideung tadi. Sira Lodra cek Raden Samar ngagerawan hiji ngaran. Anu digerawanana tetela Satria Lodra. Makhluk eta anu nangtung hareupeun Raden Samar. Raden Samar. Sora Satria Lodra ngageleger.
Hei Raden Samar, waktuna anjeun pikeun balik ka negeri Surasowan atau anjeun maot di alam manusia deuleu Raden Samar? Cek Satria Lodra dibarung ku matana nu moncorong hulu. Raden Samar mesem bari taki-taki sabab dina surti yen Satria Lodra mangrupakeun jin jahat tur sakti mandraguna. Nah Andika teu bisa hirup tenang gitu Satria Lodra. Cek Raden Samar semu sini. Tenang kumaha? Sementara anjeun rek kawin jeung bangsa manusia, naon bedana anjeun jeung kaula? Kaula tukang ngarempak hukum aturan karuhun. Anjeun oge akur ngarempak adat karuhun deuleu Raden Samar. Sentak Satria Lodra bari nembongkeun rupa aslina anu kejem. Tapi eta lain dosa selagi teu ngarempak hukum agama. Walon Raden Samar tandas. Ulah ngomong-ngomong teu dosa deuleu Raden Samar. Sebab anjeun geus ngaruksak adat karuhun jeung tatanan kahirupan bangsa jin. Nah eta teh kasup manculak jeung dosa. Lodra, kula memang ngarempak adat karuhun, tapi eta demi kalangsungan jalan hirup si Wanoja. Bisi anjeun hayang nyao, niat kula ukur nulungan wungkul. Jabati eta kula moal salawasna aya di alam manusia deuleu. Alasan kacida alusna, tapi hanjakal kula teu percaya deuleu Raden Samar. Jadi wayahna anjeun kudu tetep diringkus pikeun dibawa balik ka negeri Surasowa deuleu Raden Samar. Kitu cek Satria Lodra. Satuluyna corelat hus. Satria Lodra nyerang. Angin samberanana kacida cepetna. Tapi Raden Samar teu cicingeun, gancang ngadorongkeun dua dampaleungeunna. Wus, atuh tungtung nama dua nana ngalepaskeun kakuatan. Nu akhirna dua kekuatan patepung di tengah-tengah. Duar. Sora bantrokan kekuatan ngageleger di sada. Sora guntur anu ngageterkeun alam manusia, ngagojangkeun alam dunia, ngaganggu katibrana para manusia nu keur sare. Unggal tenggeulanana ngahudangkeun kilat, unggal tibasanana ngabalukarkeun cahaya poe. Peperangan nu salela ratusan tahun teu kabayang ku manusia kiwari kabuka di langit Bandung. Berebet sora sada kilat ngaberebet nyangan wanci langit Janari. Barang jeung eta dua jirim jin masih saling serang. Tiuk cebrot buah koreang. Satria Lodra ngoleang nalika tenggelan Raden Samar ninggang pisan kana dadana. Awak Satria Lodra nyirorot meh ampir agrak. Tapi lain oge Satria Lodra lamun teu bisa ngadalikeun kayaan. Manehna gentak ngabelesat deui ka awang-awang rek ngayakeun serangan balesan. Wus. Gerakanana lirik kilat. Maka ukur sakedeung kayaanana geus adu hareupan deui jeung Raden Samar. Samar, ulah waka bunga deuleu ngaing jan eleh Samar. Cek Satria Lodra bari ngangkat leungeun katuhuna. Danget harita leungeun Satria Lodra samet siku dipulen ku cahaya hideung. Burinyai cahaya hideung
mungkus karena lengan katuhuna. Rasakeun sia tenggelan ngaing Raden Samar. Hiya! Geus ngomong kitu berasat. Caya hideung laju ngabarasat narajang lempeng ka palebah Raden Samar. Wus. Jimat karuhun anu aya dina dada Raden Samar. Sapada harita mapag serangan caya hideung. Cuger! Ulah! Koceak, Satria Lodrang ngoceak. Nalika kakuatana beunang didobrak ku jimat karuhun Raden Samar. Awak Satria Lodrang nepi ka macleng ka sisi langit beh kidul. Satadina mah Raden Samar boga niat rek ngudag, tapi kulantaran wanci balebat mimiti nembongan, niatna kapugag teu tulus. Komo waktu ngadenge aya salat tahrim, sabab eta tandana geus rek wanci subuh. Raden Samar gancang nyerorot turun ka imahna Neng Mita. Di jero imah Neng Mita ngadadak hudang, lantaran kahudangkeun ku sora guntur anu pating jeleger anu pating baranyai. Lampu kamar ngadadak kreup brai, hawa dumadak ngalekeb padahal AC mah teu pareum-pareum. Satuluna Neng Mita keluar kamar, muru ka kamar anu dipake sare ku Raden Samar. Kang, tos gugah teu acan Kang? Cek Neng Mita bari ngetrokan pantong. Meunang sawatara waktu mah di jero kamar teh eueuh nu nembalan. Tapi nalika Neng Mita ngalieuk ari gebeg teh. Neng Mita kacida ngagebegna. Alatan Raden Samar geus aya satukangeun dirina bari seuri ipis. Akang masuk ngadareuwas. Tos di mana Kang? Geuning ujug-ujug aya sapangkeureun abdi. Cek Neng Mita semu heran. Akang uih ti musala pangker Neng. Kunaon kitu? Cek Raden Samar api-api teu nyaho naon. Puguh ieu teh. Tadi sada aya sora guntur meuni tarik. Coba hawa dumadakan bayeung yang kieu Kang. Oh, bade hujan panginten Neng. Tos moal aya naon ieu Neng. Hayu, aya nama urang jalan-jalan we sareng Akang supados sehat. Cek Raden Samar ngahajak ngalihkeun kana jalan-jalan isuk-isuk supaya Neng Mita teu jadi loba tatanya. Satuluyna Neng Mita nyaluyuan. Maka harita keneh duanana laju kaluar ti imah pikeun jalan-jalan isuk-isuk. Sapanjang jalan isuk harita Raden Samar jeung Neng Mita lelempangan geus aya meureun kana sajamna disabudeureun pakomplekan. Tapi nalika keur balik deui sacara teu dihaja, Raden Samar patepung jeung wanoja panghibur anu sabaraha peuting ka tukang kumanehna dianterkeun tea ka tempat indekosna di hiji hotel kawasan Jalan Braga. Harita Raden Samar paamprok di palebah simpangan. Duanana jadi silih pencrong, sedengkeun Neng Liris kalawan teu asa-asa langsung ngagerwan ka Raden Samar. Kang Samar, wih jogging Kang? Atanapi wih ti mana? Cek Neng Liris, mani jiga bungah pisan dumeh patepung jeung Raden Samar. Liris sanes ieu teh. Sanes wih ti jogging, da Akang mah teu terang jogging. Naon jogging teh? Jeung duka di mana jogging teh? Akang mah wih jalan-jalan supados seger badan meungpeung enjing keneh. Akang masuk aya-aya wae. Mun eta teh namina jogging. Maksud abi oge jogging teh nu kitu jalan-jalan. Atanapi olahraga enjing. Mohon Kang laras abi Liris. Walau Neng Liris jadi seuri dumeh panyangkana Raden Samar teh ngahaja ngaheureuikeun. Oh gitu. Ari Neng Liris, wih di mana kitu Neng? Nah geuning di dieu.
kaleresan abdi gaduh wargi di dieu nyatana pun raka. Kaleresan mangkukna teh abdi ngawengi di anjeunna Kang. Kitu cek Neng Liris. Bari ngareret ka Neng Mit teh anu semu ngabalieur. Sementara Raden Samar cukup surti, makana teu lila-lila manehna tuluy amitan ka Neng Rilis. Kulantaran waktu geus mimiti beurang. Mohon atunya ari kitu mah. Mung hapunten ya akang bade teras uwi. Kumargi ieu teh bade aya kapreogian kanu sanes. Mangaris dikantun heula nya. Cek Raden Samar bari suraseuri. Tapi acan ge Raden Samar ngawengkah leumpang. Atuh. Ari ujug-ujug. Euleuh. Waktosna kabujeng seep wadia balad ate ofisial. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.